Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Bapeng Channel di acara Nyintrik tapi Nyentrik. Hari ini saya sedang berada di salah satu tempat wisata, yaitu namanya Malpo, Malabar Forest. Naon? Polres. Forest teh. Forest sih sanes sanes sanes. Lain atuh sih. Bener ya. Aman, aman. Ujuk-ujuk dibawa ke Polres teh. Polres. Kali ini saya sedang berada di salah satu objek wisata camping ground, yaitu Malpo yang berlokasi di Malabar, Pangalengan. Bagi Anda yang penyuka berkemah, Anda harus datang mencoba ke tempat ini, yaitu di Malpo Malabar Forest. Dengan nuansa ketenangan dan kesejukan, pokoknya bikin Anda nyaman berwisata di tempat ini. Oke pemirsa, langsung aja ya. Untuk season kali ini kita akan ngobrol bersama bintang tamu kita, yaitu Teh Kitty Sunda. Kitty Sunda bersama Bibi Kitty. Bibi Kitty, tentu warga Pangalengan ya, yang tentunya suka menyimak reel ya. Sekarang kan lagi trennya tanya Real. Reel di Facebook, video-video reel. Beliau adalah bisa dibilang suhunya kreator reel. Soalnya Janten isin abi. Weh, Sami-sami kan diajar. Ku abi ditinggal teh followerna 2000 200 200 ribu. 200 ribu. 219 ribu. 2000 mah. Ini adalah beliau teh, sehat teh? Alhamdulillah. Nuhun pisan nya tos ngersakeun Bibi. Aduh. Ada amang ah. Alhamdulillah Bibi, ternyata Bibi teh orang nama baik. Adina konten nama juga nu galak. Galak nanya. Oke, kita akan ngobrol santai tehnya di Bapeng Channel seputar konten kreator. Karena kan kita lagi booming-boomingnya nih masalah konten kreator di reel ya, di Facebook. Ngobrol singkat teh, bukan singkat, ngobrol panjang. Ngobrol panjang. Panjang lebar pastinya. Teteh itu dulunya yang saya tahu kan kontennya pertama mah mistis tehnya. Misteri. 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 Awal merintis di YouTube. Oh, di YouTube? YouTube. Oh, bukan di Facebook? Bukan. Oh, di YouTube. Nama YouTube-nya? Kitty Sunda Misteri. Oh, Kitty Sunda Misteri. Oh, jadi teteh mah di YouTube-nya? Di YouTube. Bukan di Facebook. Kan ada yang di Facebooknya anu live gini tehnya. Iya. Seperti anak-anak non Barbar, tim Barbar, Pangalengan tim eta mah live-nya di Pangalengan. Facebook Di wae nya. Facebook, Facebook, YouTube, YouTube, juga. Oh, iya. Tim Barbar mah. Tapi sekarang masih untuk genre misterinya masih teh, masih di Udah garap? Vakum. Oh, vakum. Udah 1 tahun ya. 1 Oh, setahun. tahunan. Kenapa teh di vakumin? Capek. Vakumin. Kalau di misteri kan keluar malam. Oh, bener, Terus ya membutuhkan, membuang banyak waktu lah. Iya, Membutuhkan iya. banyak waktunya, Iya, bukan bener, membuang. bener, iya. Membutuhkan banyak waktu. Kalau siang mah kan jadi kumaha sareng Sundanya we Iya, teh, nya teh. santai Sareng sih, Sundanya. sareng Campuran. orang Sunda. Pami Iya. siang mah Iya. janten waktuna tidak terbatas. Iya, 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 iya. Pami wengi mah abi kan nya damel ngadekor ongkoh, rias Oh. ongkoh gitu. Jadi kesibukan teteh sebenarnya mah di apa? Wedding organizer gitu. Mohon. Iya, jadi ieu mah sebatas hobi apa gimana teh? Apa ah cari sampingan misalkan? Dulu mah ingin teh? hobi, Oh, hobi. Cuman aya namanya difokuskeun ongkoh gitu. Oh, hasil kan ya. Oh, gitu. Tah, jadi untuk konten anu misteri mah off weh. Off. Akunnya masih ada? Terus aya. Dikamanakeun teh? Dijual. Dijual. Sanes Soalnya kabi naon atuh teh dijual. Itu kan tos 30.000 lebihnya, 30.000 subscriber. Subscriber. Wah, tuh bagus. Ayeuna ku abi dianggo konten komedi. Ya. Si 30.000 subscriber eta komplain. Oh. Janten, kenapa ini channel misterinya kok jadi gini? Kan penonton langsung anjlok gitu. Oh, dikarenakan emang penontonnya penyukanya genre misteri ya. Misteri. Terus pas teteh pindah haluan ke komedi, jadi Komedi. penonton kurang Ti awal deui. Iya, nya kurang Pastina kurang ti awal dia deui. kurang kurang menikmati sebenarnya. Oh, jadi untuk fokus ke konten komedi teh sejak kapan? 2021. 2021. 2021 masih keneh campur. Oh, campur misteri, misteri, digarap, ya. Komedi digarap. Pastinya abi otomatis capek, Capek gitu. Pastinya, iya. Pastinya iya, misteri mah emang urang kerja nanti malam wae nya. Malam wae. Apalagi yang live live mah geuning sampai ka subuh nya gitu. Ya, bener. Apalagi untuk seorang wanita seperti mah kan jangan keluar malam, berbahaya ya. Iya, si dirabu kelong. Dirabu kelong. Oke teh, kita lanjut ngobrol. Terus pas teteh fokus di konten real, subscriberna ti sabaraha teh eta? Apa langsung 1.500. Dari awal 1.500? Sekarang sudah 217 ribunya. 19. Awal melonjakna ieu followers. Ya. Aya hiji video viral. FYP. FYP. Mencapai itu viewernya berapa juta teh? Duh, untuk 200 ribu lebih. Wah, 200 200 ribu mah lebih. View anu jutaan mah namanya ayeuna-ayeuna. Ayeuna, wih, mantap. Anu konten eta nya nu make eta daun-daun. Oh, eta eta oh. Ente aya nu Di handap ge ti pengkerna. teras. Ada? Iya, kemarin. Nya, nu kamari mah anyar. 2 juta lebih ya. Dan jujur teh saya mah ai sugan teh teteh bukan warga Pangalengan, padahal saya kayaknya sok seringnya scroll gitu Facebook Facebook reel. Ini bagus wae, lucu konten teh, jadi acting teh geus naturalnya. Para para pemula lagi pasti terang lah dengan Kitty Sunda. Ai pas ku abinya cari informasi ti temen, oh ternyata orang Palengan, oh ternyata Pangalengan ge aya gitu istilah nama anu emang emang berpotensi jadi artis realnya, emang bisa dibilang artisnya artis Amin. Real. Ono atuh 200 mah suatu tehnya suatu keur abi pemula bat abi ge karek sabaraha 5.000 nya, 5.000 5.000 follower ge geus asa. Itu penonton sareng pengikut tiasa nyana kumahanya followerna tina TikTok. Oh. Janten pas begitu penonton lihat di reels teh, oh ieu mah nu di TikTok. Oh. Janten abi mah kawitna ti ti TikTok. Nya ti YouTube ka TikTok Ka heula. TikTok. Di TikTok ditarik ke reel. Ka reel gitu. Tah, tipsna teh, tips untuk misalkan pemula kan ini lagi wah pokoknya mah aslinya ke tren ayeuna reel di FB teh. Tip-tipsna nih untuk pemula teh naon sih teh? Tipsna sateuacan urang ngonten janten puguhkeun heula urang teh rek jadi saha gitu nya. Oh iya iya. Janten ulah konten random. Terus nu sebisa-bisa nu bisa kajiwai ku urang weh gitu. Janten bibi da emang aslina galak. Abdi Oh, galak. Di bumi. Di bumi kateraskeun. Di bumi mah Oh, galak, galak, gitu. Janten pas acting teh terus menjiwai gitu. Abi cunihin aslina emang cunihin gitu. Iya, iya, Janten iya, iya. Anu di konten eta abi sok ngalonjeng emang di bumi ge keseharianna kitu. Janten pas acting teh terus teu kaku deui gitu. Iya, betul. Pokoknya mah ulah dibuat-buat gitu. Jadi lebih Gitu. naturalnya, Lebih jadi natural. naturalnya. Terus teh ya naon cari dulu saha urang teh karakter teh pada janten konten naon sebisa-bisa ulah random. Iya, iya. Tapi fokus. Fokus di konten misalkan pada komedi sok we komedi. Iya, iya. Terus tipsna inya konsisten heula ngonten. Ya bisa dijadikan eta konten sebuah hobi. Iya, iya, Ulah benar, fokus monet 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 ulah. Stres asli Ya, teh nya, stres monet gitu kena mah asli. asli. Soalnya abi oge ti paling tengah aja. Barang upload begitu viral aya lewat di beranda terus aya nu wartosan teh itu konten Facebook bisa jadi duit aslina. Oh, iya, iya, iya. Tah ku abi didalami gitu Didalami, kumaha iya. ieu carana hoyong janten artos. Tapi alhamdulillah teu lami ge kabaruka eta kunci-kuncina gitu. Alhamdulillah teh nya. Gitu. Terus tipsna hari ti ini abi. teteh sareng bibi emang tanpa sengaja gitu jo ketemu langsung ada chemistry klopnya apa misalkan teteh ah aku nih misalkan teteh butuh sosok anu kieu milari heula cari heula apa Nya, emang awalnya keseharian emang TikToknya. suka nongkrong. Awalnya di TikTok kan bibi emang alim dulu nama diajak konten. Wih, di rumah Isin. sakit isin. Oh, isin. Soalnya Karena Nah, pernah di non tadi ngobrol. Botakan. Oh, Nya, botakan. sareng asalna teh disangkina mah ah joget-joget gitu. Alim. Oh. Jogedan mah. Abi ge asli teh joget mah ah saya Nya. bisa. Terus Aku asli teh, joget mah nya. Bi dan teu kedah joget-joget. Kumaha atuh nong? Coba ye konten anu awal viral anu Rungkad City eta. Eta, eta. Oh, Rungkad Rungkad City. City-nya. Oke, pokoknya mah untuk para penonton ceknya Nya, di di FB, TikTok. Di TikTok, oh, TikTok, di TikTok ada di awalna teh di Rungkad City. Nya. Oh, nu viral teh. Wah, tos lami eta video ka 2 3 tahun kapungkur. Oh, 3 tahun ka pungkur. Nya. Tah. Mencapai berapa iya penonton viewer? Sabaraha juta? Anu nontonna. Nya nu nontonna. Sabaraha Ti juta? payun mah sih 1 juta oge asa ageung. Soalna Sanes followers ageung deui, ageung gitu 1 juta mah. Ari ngawitan. Tong boro-boro jutaan ratusan Soalna ge. followers abina ti payun masih 3.000. Oh. Tah tidinya followers wah terus. Tah tidinya kapendak ah. Oh, penonton TikTok teh resepna Kieu. anu kieu. Oh, nya nya nya. Kadituna kan nya langsung diteraskeun teh digalakan we Oh, teras iya. ku bibi teh kitu. Oh, iya. Bacaan Jadi komen. jadi gitu. teteh teh bisa istilah membangun karakternya, Nah, oh, jadi karakter ieu mah oh, nya. bibi dengan karakter begininya rada temperamen misalnya. Nah, Nya. gitu. Teh Kitty dengan kepolosannya, Kepolosan, dengan ke ya, Alonye. nyebelin, Oh. cunihin, Oh, eta. iya, bener. Tah tidinya kapendak. Ya, ya. Janten ayeuna ge ngonten di Facebook teh nyantos kasawang lah. Oh, iya penonton resepna kieu ieu. Iya, ya emang gitu. kebanyakan mah karena itu tehnya emang. Tapi orang teh istilahna mah tetep acting mah da katinggal ku mah udah bagus, udah teu kaku lah, teu natural Sudah gitu. Nya, geus menjiwai. natural teh geus natural gitu. Jadi geus bener-bener menjiwai. Terus teteh follower TikTok sekarang berapa teh? 500 lebih. 500 500, TikTok 500. Real 200 200. ribu, ah mantap pokoknya. Gak nyangka ternyata pemirsa, ini adalah warga Pangalengan asli tehnya. Asli Ternyata Pangalengan juga punya talent yang bener-bener mumpuni gitu nya di reel maupun di TikTok. Saya mah salut sebagai saya juga nya lagi belajar jadi konten kreator reel tehnya dan YouTube, tapi mudah-mudahan bisa mengikuti jejak tetehnya yang Tah. istilah mah non lah Bisa collab. Aya gelap lain collab aya gelap. Bisa mengikuti jejak teteh dan teteh menjadi motivasi untuk saya diri pribadinya maupun untuk para penonton di luar sana. Nah teh, suka dukanya teh selama jadi konten kreator, baik di konten kreator baik di TikTok maupun di reel. Ya. Seueur anu ngajak silaturahmi. Sukana tah eta. Eta mah sukanya. Dukana gugulitukan jadi raoskan nyeri kumaha kumaha kangge ngahibur. Oh iya iya iya. Bahkan seueur anu sok ngadu ngadarem atawa dina live oge. Aduh abi damel di luar negeri cenah nya. Iya. Sok hoyong nangis teh. Raos capek teh teu aya nonton teh Eta, Kitty mah. sukana. Didinya Didinya semangatna. abi tos ngaraos bangga. Demi Allah. Nah, pastinya. Gitu. Tapi kan sebenarnya mah tehnya urang teh tong boro-boro mah nyieun batur bahagia Nah, nya. Nyieun gitu. batur tersenyum kan ibadahnya. Nya, gitu. Nya mudah-mudahan ieu mah kebaikan urang teh jadi suatu nilainya di hadapan orang. Di selain orang menghibur para penonton, orang mendapatkan Tah, pahalanya. gitu. Tah gitu kan Mudah-mudahan, membuat amin. orang lain bahagia teh. Jadi duka namanya gugulutukan, tapi kan aya tos di monet mah teh nya. Ah, pokokna mah geus. Hujanan, gugulingan agawir kan si Enong anu janten ieu we korbanna teh ieu. Geus jadi dolar mah. Korbanna teh. Kajeun lah digebruskeun ka balong ge. Iya, kan ka balong. Di samping janten dolar kan ngahiburna aya Tah, gitu. eta anu semangatna mah awalna mah demi Allah Rasulullah abdi mah nya sareng si Enong saya sudah diberi ke eta ngan ai pas kitu mah alhamdulillah. Seueur seueur abi ge abi di luar negeri ninggal teh Kitty aduh hiburan teh cenah aya wae Iya, gitu. iya, Aya semangat yuk Iya, gitu. iya. Tapi teh misalkan dari awal-awal ngarintis mah kadang di urang mah sok teu jauh lah sok aya wae gini Nah, nyinyir. Seueur. Sok aya naon wae tah. Alhamdulillah teu. Ai alhamdulillah. Alhamdulillahnya. Nya. Bagus Alhamdulillah. berarti. Tah pami di konten anu pas anu Rungkad City eta. Aya lah. Cenah maneh meuni riweuh bet urang nu ngaranna Siti cenah teu riweuh. Oh, Oh, didinya kantos iya, aya. Iya, iya. Tapi lah teu nanaon kitu. Iya, iya, iya. Tapi berarti teteh mah bagusnya teh udah mah berkreasi dengan tulus, dengannya hasil yang bagus, terus lingkungannya sehat tehnya. Nya. Kan kadang orang teh aya geuning, naon sih eta kegituan, sok aya wae nya nu, Iya. tapi ah eta mah Alhamdulillah. kita buktikannya tehnya. Ah. Tapi dulu-dulu mah kantos Aya sih wae. tatanggi Aya. oge. Malih mah aya nya anu nyebutkeun nya lah mun kos jelema gelo cenah. Ya kan biasa lah tadi. Ah, siap, jadi duit mah nya. Jadi duit mah ka kaduhung gitu. Tah teh untuk nominal bisa dibilang apa misalkan yang profesi misalkan kan pasti Profesi teh. kalau Iya, mau nominal nominal mah. Pasti, tapi ya untuk Tapi di Pangalengan pasti udah lumayan tehnya Ya. dengan Ti kamari-kamari masih di bawah rata-rata konten kreator nu sanes gitu nya. Tapi kangge sasih ieu sareng kangge sasih kapayun mah insyaallah. Itu teh cairnya tiap bulan teh apa per 100 dolar? Per kan? 100 dolar. Jadi per 100 dolar itu bisa kan dalam satu bulan itu berapa 100 dolar yang masuk mungkin ya. Jadi tidak bisa di apa, bisa tidak bisa di kotret-kotret misalkan ah ini mah sebenarnya bakal sakit, pokoknya mah per 100 dolar masuk rekening, masuk rekening, walaupun misalkan dalam satu konten itu bisa berapa 100 dolar misalnya kalau FYP nya kalau misalkan bisa gitu teh kumaha? Facebook henteu ieu nya ngawartosan ka konten pemula. Janten ulah seueur ngamasukeun sound, soalna abi pernah aya view anu 1.200.000 dolarna mung 4. Oh, ya sama si Agung, Jadi- si Agung yang si Agung Rudolf kemarin. Oh, jadi aya nu dimakan makan itu sama. Ya. Oh, jadi berbagi ya. Berbagi. Berbagi. Agengna ka Berbagi itu. itu mah diambil semua. Oh, jadi diusahakan mah serial mungkin Diusahakan berarti nya. Mungkin, tapi ente menutup kemungkinan oge aya anu dolarna tidak disangka-sangka gitu. Nyampe anu savideo 100 dolar aya gitu. Benernya. Jadi intinya mah fokus bener saur teteh oge. Ah, fokus serial dulunya nya. Siapa taunya dari misalkan video ini bisa dolarna membludak misalnya. Tah gitu. Tah, tips sudah, suka duka, harapan teh. Harapan. Harapan untuk teteh pribadi, terus mungkin orang Pangalengan, orang Pangalengan dan untuk para konten kreator pemula teh, harapan teteh dan bibi ya. Teteh dulu baru bibi. Teteh harapannya teh gimana teh? Harapan saya mah nya kapayuna nya mudah-mudahan cing aya langkungna kitu nya tinu anu ayeuna nuju dijalani gitu. Sareng harapan kangge abi pribadi mah tos pasti eta nya. Kapayuna mudah-mudahan abi model ka bibi tiasa masih anu langkung binya sareng model ka Desi kanu sanesna. Tah harapan kangge pemula nya hayulah kieu nya janten nu satus dicarioskeun ku aa yang di Pangalengan teh aya kitu nya. Nya aya. Aya abi ulah asa-asa mun teh mah hoyong collab boh ieu hiap ku abi dirangkul gitu. Nya mudah-mudahan kapayuna abi tiasa ngabantos kangge para kreator Pangalengan. Di apa di lembur batur aya model kitu, di lembur ieu oge aya. Aya lah. Batur tiasa manya urang teu tiasa kitu tah kitu. Janten ulah asa-asa. Ya, nya. Pami hoyong collab, hoyong silaturahmi mangga sok diantos. Ya, pokoknya mah alhamdulillah Teh Kitty mah ternyata baik pokoknya. Gitu. Pokoknya mah nyalau profile pokoknya ah pokoknya bibion ya pokoknya cing bibi harapanna nabi meureun ngayakeun wadah keur orang. Nya mudah-mudahan ke depannya mah teh nya urang teh ngayakeun. Abdinya ti abdi mah naon sih nya nu penting mah mun aya naon boh ka nya aya nama saling dukung kitu nya kangge kreator sadayana doakeun lah modelkeun abi sareng si Enong cing sarehat ngabeh tiasa ngarangkul. Ah hoyong ka dieu lah hoyong collab hayu kitu sakitulah ti abdi mah. Punten ya abi hilap. Aing teh lingit-lingit tadi mana? Itu tadi ngobrol. Di Baruwangi. Baruwangi teh di mana teh? Caket SMP 3. Caket Situ Datar. Situ Datar. Oh, nya nya di dinya. Si nya nya. Abi ge seueur dinya rerencangan Pasir Malang nya, Pasir Malang. Gimana Baruwangi namina? Wawan. Wendy. Wawan. Oh, pokokna mah di mana? Di Baruwangi. Baruwangi. Caket SMP, caket Situ Datar. Kampung Baruwangi, Desa Margaluyu. Margaluyu, Kecamatan Pangalengan. Pangalengan. Pokoknya untuk kalian para konten kreator khususnya yang ada di Pangalengan tehnya. Teh Kety bersama Bibi merangkul tehnya tong asa-asa pokoknya mah. Beli bade collab, bade naon, bade curhat pokoknya mah. Ngan ulah wakate tong aya kata manawi. Tong gitu mah tehnya. Ada 100. Manawi tong gitu. Margi kieu seseueurna anu nga-inbox, anu nga-DM Teh Kitty kumaha sih carana janten konten kreator di waler hiji-hiji mah aduh. Teh moal sangem gitu. Ya, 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 ya. Cuma berbagi forumnya. Nah, berbagi tips saya pokoknya mah buat para kreator pemula ulah bosan-bosan konsisten upload sehari bade 5 bade 7 oge teu sawios-wios. Oh, teu masalahnya. Kedahna kitu. Oh. Ari mah kadang teh sok isinan keneh hiji dua ge lah saera cek. Masalahnya sawios lah saur paripasna dek aya nu nonton dek henteu urang mah kajeun lah kitu. Soalna ayeuna monetisasi reel sistemna acak yang teu mimilikan. Oh, gitu. Acak upami iklan instream kan terus aya targetna. Ya, ya. Upami reels mah acak. Janten nya pirakulah si Meta oge ari urangna konsisten mah gitu. Ya, ya. Terus teh kedepannya misalkan mudah-mudahan kita bisa bersilaturahmi lagi teh nya, misalkan kita bikin apalah halal bukan halal bihalalnya silaturahmi teh nya antar kreator Pangalengan, misalkan tempatnya kita bisa aturlah di mana misalnya jadwalnya kapan, kita mudah-mudahan kita bisa bikin acara lagi teh nya untuk sambil ngonten bareng, misalkan kita ngonten bareng terus sambil bersilaturahmi, bertukar pikirannya, saling support. Gimana kalau gitu, setuju teh nya? Setuju. Tuh kayak pemirsa. Asalkan abdina sehat. Amin. Pokoknya pasti. Pokoknya mah untuk follower Teh Kitty, Kitty Sunda ya. Kalau di FB, kalau di TikTok sama? Sami. Sunda. Oh, sami Kitty Sunda, Kitty Sunda Kreator. Pokoknya doain supaya Teh Kitty dan Bibi tetap sehat, Amin. Lancar segala urusan, dan mudah-mudahan di akhir tahun ini apa yang dicita-citakan oleh Teh Kitty sama Bibi mudah-mudahan segera tercapai teh ya. Amin. Dan tentunya juga untuk kreator di luar sana mudah-mudahan sing sarehat, aregeung milik, Amin. Amin. Sing konsisten teh nya. Ah, kedah Sing konsistennya. Semangat pokoknya. Karena emang susah-susah gampang oke teh nya. Iya. Intinya mah mesti konsisten, jangan terlalu fokus dengan apa bintang atau apalah teh nya, target-target konten dulu konsisten. Terperosok. Ya, terperosok. Pokoknya mah jadilah diri sendiri. Nah. Gitu. Dina konten mah nya. Iya, iya, teh nya. Janten ulah nurutan si A, si B, si C. Alah, bener, gitu. Bener. Jadi bikin karakter sendiri nya ya. Gitu. Bikin karakter sendiri. Sareng hiji deui nya soal interaksi. Oh iya, interaksi. Interaksi eta saleresna teu terlalu berpengaruh. Oh, iya nya. Itu kan ada sebagian yang bilang, ah, itu cenah pembodohan. Emang penting mah konten. Nu ayana nyalah teu kedah dicari. Iya, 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 betul, betul, betul. Oke, cukup segini dulu. Ini kumaha penonton ya, penonton bayaran mana ya? Nu 500.000 tadi. Lanjut. Lanjut. Masih kene serunya naon ngobrol naon deui. Sok. Iraha deui atuh, iraha deui pan. Ari pernah sareng artis atuh nya. Pokoknya mah saya secara dari perwakilan dari Bapang Channel merasa bahagia teh nya, merasa bangga, merasa nya pokoknya bisa ngobrol di sini ya, membahas tentang konten kreator. Mudah-mudahan obrolan kita ada manfaat. Amin. Khususnya untuk saya pribadi dan untuk mungkin para penonton di luar sana, ada ilmu yang bisa dipetik teh ya dari obrolan kita. Gimana tuh, dilanjut ya teh? Lanjut, lanjut, lanjut. Amang gede kamu. Ngobrol. Lanjut ngopi. Kita ngobrol-ngobrol naon. Ai teteh udah berkeluarga? Atos sih. Teteh udah? Atos. Bagus alhamdulillahnya. Di samping udah berkeluarga juga masih tetap bisa meluangkan waktu untuk berkarya teh nya. Salut banget pokoknya mah. Soalnya saling dukung kan. Saling dukung teh nya. Alhamdulillah. Terus gini teh, saya juga melihat kan ayeuna lamun buka usaha nu sanes mah kadang susahnya. Kita misalkan buka usaha naon sih kadang terbentur modal. Terus terbentuk usaha naon kadang ada uangnya bingung sebenarnya. Matak potensi yang lebih bagus itu emang bikin jadi konten kreator teh nya. Ya, tapi sateuacanna ieu ulah terlalu ieu teuing. Fokus teuing. Pokok misalkan bel ancul damel Oh, konten iya, iya. we gitu. Iya, Jadinya. enggak, enggak. Maksudnya jadi kan daripada misalkan kita cari sampingan yang beresiko tinggi, Tah, eta. mending ngonten teh nya. Didamelkeun heula sampingan. Iya, iya, iya. Da karaos ku abi upami tos aya hasil nama. Iya. Urang oge lebih memilih Pokoknya mana fokus gitu. aja tuh saya Oh, dolar teh nya. Oke pemirsa, mungkin dicukupkan sekian karena mungkin ini karena mungkin waktu teh nya, teteh juga mungkin bisa sambil menikmati suasana yang lumayan adem di sini di Malvo. Malvo teh nya. Aramang Teteh ka dieu bisa ka sambil Malvo. ngonten lah di sini teh nya. Terima kasih atas waktunya. Semoga teteh sehat, Amin. sing lancar rezeki. Amin. Pokoknya mah cita-cita teteh di tahun ini mudah-mudahan sing tercapai teh nya. Amin. Teh hatur nuhun pisan. Juga hatur nuhun pisan nya. Oke pemirsa, itulah obrolan yang cukup menarik di acaranya Bapeng Channel, di acaranya Nyintrik tapi Nyentrik. Tunggu selanjutnya video-video dari saya di, mudah-mudahan bisa collab lagi teh ya. Siap. Untuk kedepannya kita akan bahas tentang real Real. dan kreator. Pokoknya sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.